Bangsat. Aku aing tak kuat dia masuk. Alah, alah. Ya Allah, ya. Aduh aing kuat. Oh nu ngajak uin kieu aing kudu ka mana cenah teh nya. Padahal mah duit boga urang teh. Da keur bensin keur udut mamahi meureun keur ulin. Aduh anjing sakit dewa teh euy, yang di sana sudah punya pengganti, namun yang di sini masih tolabul ilmi dan yang dulu ada di hati sekarang jadi penonton story. Tungsing kieu oh pergerakan hirup hayang ulin da oh nu ngajak ulin. Dan we atuh balik ditu pangijing si Nana urang ngajak healing we. Maaf. Alah. Ai si Nana keur naon itu euy. Jiga nama keur galau jiga nama teuing mikiran naon euy. Engko aing urang sampeurkeun. Nak. Naon nak? Cuma kurang tarik nyo. Kunaon manehna? Di tempo-tempo teh jiga nu galau. Galau ku awewe manehna. Biasa we nyo aing nyo aduh. Sakit berdarah nyo telah menolak 1000 hati demi satu hati yang tidak pasti. Bingung nyo. Ah. Sia mah hirup teh galau wae ku awewe. Naon awewe mana? Geus we kita reading. Biar otak tidak pusing, mari kita healing. Heeh, bener nyo, mending kena camping euy, menikmati alam yang berbeda-beda daripada menikmati perawan rasa janda. Ah, betul. Ayo ah, Ayo, gaskeun. Duh anjing, hujan euy. Dia buka gas. Gas buka gas. Wah, jalan gitu ya boa-boa ini cair deh wae. Linmas ini sok asbon apa kades? Lain ada asam minum kasbon weh ayo. Boa ini ini minum kasbon. Oh, meureun anu ka kitu ge. Cepat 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 cepat. Kayaknya kurang. Eh, berapa? Eh. Di mana ya gas? Emang meuli atuh. Nang meuli di mana? Di warung ini mah. Ah, kasbon mah. Asbon. Ah, galak boa-boa. Boa ngomong dan kieu. Neng. Neng. Cia jeung sinting naon. Neng, buka panto. Kali atuh Tadi buka, tadi buka hujan. Ya, Kalian pasangkeun. Tuh, aing mah capek euy hirup kieu teh. Duit teu boga, motor mogok. Sugane aing nyemen motor. Insyaallah. Bon. Oi. Kenaon euy? Apa motor? Ini motor lah euy, keur ngojek teu boga duit euy. Mogok motor mogok. Bensin. Atuh anjing kemari cikeneh kan kemari tadi ngomong motor dipake bolak-balik lain au bensinan eta teh. Kira aku bensinan. Alasan wae mana mah. Iya. Ah, sadasar atuh anjing. Dua motor beukeun bensin. Oh, nyong nyong itu blok. Ini ini teh. Wah tuh euy. Ini lah. Sok wae asa bensinan urang mah. Gua heula tuh motorna kurang. Hah? Ulah. Atuh make naon aing sina-sina. Nah, dia wae naon naon itu teh. Botol. Lieur anjing. Kali mawa ka harup jeung motorna di bensinan. Jadi urang kudu moal botol gitu. Geus itu urang awas anjing eueuh. Heuh, siap urang nanya botol heuh. Ah, segar geus kieu mah euy, nyampur si Inyo ah, kamari ngajak si euy. Pada galau wae mah. Anjing teh salila-lila teuing si Nana teh goblok karena aing geus mandi ieu geus kasep kieu. Bari ngadagoan lah anjing aing sabari ngalakersen we da ieu lebar atuh da bareureum daripada ku orai hejo. Beak mendingan ku aing we bae tapi ka beuteung nyeri beuteung oge lah. Si Inyo ka mana euy ieu teh aduh. Geus tersakiti deui, tapi kumaha dah. Yang di sana sudah punya pengganti, tapi yang di sini masih terabul ilmu. Dan yang dulu pernah sehati sekarang jadi penonton story kumaha itu. Si Inyo ka mana nya? Naon sia? Kemana aing neangan? Sia ku aing di dadagoan aing geus mandi geus kasep kieu keur ngalak Ersan aing na. Kasep eueuh nu nyahoeun sia mah. Ngalak Ersan dikalibat pareureum kieu dia teh. Ngeunah teu? Ah, ieu mah manis, manis di awal pahit di akhir. Kisah cinta aing atuh. Oh. Kela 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 nak nak nak. Naon? Itu ya jelema rada nu gila teh nih anu tukang ojek. Anjing heueuh. Oh bangsat. Anu itu kade na bisi nyokot hayam nu Pak RT. Ayo anjing. Intip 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 bangsat ini bangsat. Bangsat bangsat. Pas abu. Wah wah. Laun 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 atuh bisa kadengeun. Laun. Ambil laun. Nyumput anjing nyumput nyumput. Anjing tai kotok bau. Cagap ya. Hah? Kotok bau. Kotok male. Heeh. Ah, atuh da loba di amung atuh da. Keur neangan naon itu nya anjing? Hah? Neangan naon bangsat? Anjing sama pasti loba hayam di dinya teh nu Pak RT na. Anjing. Oh, ti kotok Malaysia. Ininya anjing. Naon eta? Alah. Bangsat ciduk anjing ciduk. Ciduk. Iya. Bangsat. No. Naon emangnya kena yo di kampung urang Ah, siapa bangsat anjing. Alah, alah. Kurang aja yo. Kurang. Ah, sia anjing beunang. Ah, sia anjing kemana? Hihi. Ah. Anjing. Tuh. Udah anjing. Sia beunang ku aing. Sia kunaon ngagodak aing sarap Ah, anjing bangsat hayam. Malam di mana sarap anjing. Babuk nya babuk nya tengah nya. Yo yo. Yo yo. Kenal palit yo. Anjing. Yo, oh leungit yo. Yo. Nah, nah, nah. Sanu leungit nah. Nah, sanu leungit. Sanu leungit nah. Tahu. Ah, senang ari sia. Eh tukang ojek pan sia teh bari tukang ojek. Sarua anjing leungit ya aing mul keluar aing. Ah, logo. Palit. Jadi leungit domba. Anjing ieu. Iya tuh kan. Eh. Goblok anjing siapa? Anjing nyo aing mah tadi di ditu jatuh cinta ayeuna di dieu jatuh air anjing jatuh ke air kumaha nyo anjing. Ah, gawe. Siapa anjing? Ayo tangan. Anjing sia goblok nyo. Wewe hari sia. Ayo tangan. Ayo. Wah aing pakai musik dari asup-asup. Ah, iya lah. Anjing sia bangsat goblok anjing. Ya. Pokoknya tadi hari. Naon gelo? Tadi hari naon? Hari. Ya ya aing Jalan, jalan, Sia aing mah. Sia mau hayam nu Pak RT. Oh, aqua tadi itu. Ah, anjing. Anjing. Aing mau hayam. Tadi dia mau hayam. Iya, main aqua aja. Keraon. Aing udah-udah. Udah kenapa kabur? Sieun udah guru gelo atuh. Ya anjing aing mah gelo geus rencana nampangan goblok. Hiji, dua, tilu. Bangsat anjing. Iya iya babuk babuk. Anjing. Kumaha ieu euy bisa gitu. Alus labuhna anjing. Hah? Alus labuhna sia. Hiji, dua, tilu. Tana. Sadu lagi tana. Ah. Seri anjing. Anjing. Aing langsung aja banget cing. Seri anjing.